Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun badaya tepang denguri sareng bidangan dongeng Sundanya. Urang dongeng di urang neraskeun hancak dongeng anu katuna kalayan ngabantu negara carios Si Toeng Raja Copet. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyarira sok sanaos dongeng anu basajan malah mandar janten hiburan. Kabaraya anu setia manjo kan dongeng Mang di mana we ayana mugia sadayana aya dina kasehatan. Lahir sinteran batin oge dilancarkeun sagarupinanya. Mangga mitra atuh supados teu nyangkolong ting kana waktos urang sami-sami dangukeun iku matrasna ieu carita Si Toeng Raja Copet. Wilujeng ngadangukeun rung ah. Si Pak Haji jeung badegana senajan di teteangan oge eta awewe teu kapanggi da puguh kapan eta teh Si Toeng mamalihan. Sidengkeun ari Si Toeng manehna kebat balik ka sisieun Gunung Pugur teu kacaturkeun di jalana kiwari geus tepi we ka padumukan komplotan si kelong bodas nu aya di jero guha. Si Toeng teh masrakeun bebeunangan pikeun Ratna Jelmawati pon kitu deui si Juhana. Mana teh bunga anu lain ikeun sateteh lah bener we Si Toeng teh bisa diandalkeun dina waktu anu teu lila, tapi hasilna mani mucokil, duit mani loba. Ngajangakeun nyi Mas, nah sakieu ge seueur nya ditarima. Teteh lah geuning maneh teh bisaan Toeng. Hahaha. Bener. Teteh lah ieu Si Toeng teh hebat oge dina waktu anu teu lila. Tapi bebeunanganna teh walah loba kieu euy Nyai. Lamun kaya kieu mah urang bisa suka-suka euy. Bakal senang-senang. Ya kan tenan we atuh Pak. Kapan artos meni sakieu seueurna. Teteh lah usaha urang ngajadikeun Si Toeng teh anak buah urang. Ngabuahkeun hasil anu sakieu pokona mah sugema pisan Bapak. Hahaha. Bener teh cuma euy. Untung we ku bapa teh Si Toeng teh di kojoran. Lamun di kojoran mameureunnan moal ngahasilkeun. Keun Ki Juhana jeung Nyi Mas Ratna bungah nu lain di kieu na manehna teh sabab sugema pisan kana hasilna. Sugema pisan kana pagawean Si Toeng. Sedengkeun ari Si Toeng sabada masrakeun hasil nyopet mah manehna mareureuh we dipernahkeun di rohangan nu aya di jero eta guha. Keun cenah sina reureuh kaayaan komplotan kelong bodas keur suka-suka we mitra. Sabab kiwari teh boga anak buah nyata Si Toeng anu memang boga kemampuan anu luar biasa. Sokomo basak si Jajaka Laksana oge datang masrakeun hasil nyopetna. Kangaranan nyekel batu mustika ti balong hideung. Sarua bebeunangna teh kacida lobana. Nyangakeun ieu hasil copet kuring Ki. Hahaha. Teteh lah maneh ge geuningan mawa hasil juga makeun euy. Dewek masrakeun eta batu mustika ke si laing teh teu salah. Alah geuning maneh seueur sacanakan Kang Jaka teh geuningan Bapak. Nyanyi Mas. Hah. Pokona mah urang bakal gancang ngawujudkeun cita-cita euy. Sagala bakal ka hontal. Sabab urang teh boga dua anak buah anu hebat. Nya eta Si Toeng jeung si Jaka Laksana. Asa disebutkeun ngaran Si Toeng eta Jaka Laksana teh mani kerung nah saha cenah. Kakareun teuing ngadenge lamun eta Ki Juhana teh boga anak buah nu ngaranna teh Si Toeng. Si Jaka teh panasaran bok tumanya. Nah saha eta Si Toeng teh? Nah tiraha? Ki Juhana gaduh anak buah atau murid Si Toeng. Hahaha. Sabener nama Si Toeng teh musuh urang euy. Neta jalma nu keur neangan dewek rek ngarabut batu mustika hideung. Eta jalma teh lain jalma sambarangan euy. Tapi boga keahlian copet anu luar biasa. Ngan bae ku dewek geus diperuhkeun. Ayeuna teh geus aya dina kadali dewek jeung si Ratna euy. Jadi kitu. Nah kumaha kahebatanna eta teh Ki? Nah bak leuwih hebat batan kuring terus terang.
lamun dina kahebatan nyopet nama leuwih hebat si Toeng dewek oge tawon. Tapi kapan maneh teh kiwari geus boga eta mustika hidup ti balong hidung. Begitu na maneh ge moal eleh deuleu dina kahebatan nya dina ngahasilkeun hasil nyopet anu sarua lobana nya ki. Sabab kuring geus nyekel eta batu mustika tetela gede pisan bantuna keur kuring. Haha. Setiap kuring indit ka pasar atau terminal, kuring bisa nyamur jeung nyamar. Malahan mah bisa ngajadikeun puluh-puluh rupa jalma anu hese pisan pikeun dikanyahoankeun dicurigan. Kukitina usaha teh lancar, alus euy ngan kades ya. Eta batu mustika teh ulah nepikeun ka dipimilik ku maneh hartina teh dipake sageunahna pikeun lain-lain. Tapi eta batu mustika teh pikeun ngabantu usaha maneh. Wah gitu euy, ulah coba-coba hianat sia. Moal ki isim abdi tangtos bakal merhatoskeun. Pira kuat abi kuring hianat ka aki. Syukur ari kitu nya bisi si laing teh geus mibana eta batu mustika mah tuluy kabur. Malahan mah ngadegkeun komplotan anyar deuleu. Ih, pisan-pisan ki. Ampun. Moal isim abdi bakal satiasa tuhu ka ti guru. Nyai, jata jajabkeun si Jaka Laksana. Sila dikumpulkeun eta babawaan teh euy, asupkeun ka kamar dewek. Nya mangga Pak, mangga. Hayu Kang Jaka. Urang canak eta babawaan teh. Nyanyi, siap nyi. Atuh babawaan hasil nyopet anu sakitu lobana teh malah dikarungan duit teh. Dibawa diasupkeun ka kamarna eta si Juhana. Pikeun komplotan si Kalong Bodas. Pokona mah kaayaan teh memang keur suka bunga mitra. Beda deui jeung kaayaan di terminal jeung pasar. Loba anu kalengitan tang tuwe ngadatangkeun kasusahan atawa kasangsaraan. Ari kituna mah sabab dua urang jago copet nu tayalian ti si Toeng jeung si Jaka Laksana anu ngagalaksak. Keur mah kapan salala ieu teh memang loba jalma jahat teh. Loba copet, loba jalma jahat. Ngan bae komo ayeuna aya dua urang jalma anu sakitu hebatna sakitu jagona, boga keahlian nyopet anu hese pisan pikeun diungkulanana. Di unggal pasar ehar, di unggal lembur gujrud. Lamun lain saurang dua urang nu geus jadi korban teh loba anu kalengitan duit. Leungit loket, leungit kantong, dian tieta. Di antara ulang lembur ge anu loba anu geus jadi korban sababelian ti kalengitan barang-barangna. Kahormatan ge geus leungit. Ari kituna mah sabab si Jaka Laksana teh bisa salin rupa, malih warna malih warni bisa nyarusing saha wae. Atuh kapeung-kapeung manehna teh nyarupakeun salakina hiji awewe. Biasa we kawa salaki pamajikan, ngan bae maneh teh bari nyokot babawaan duit jeung perhiasan teh dipaok. Basa salaki anu aslina datang, maneh teh kaget sabab teu rumasa mitra. Puguh we atuh kayaan teh jadi riweuh. Nah bener akang teh teu rumasa. Aya nari maneh. Akang teu rumasa deuleu. Kawan kakara balik. Dan aku masih caritakeun kejadian nu sabenerna deuleu. Nya kapan akang teh? Nya aya mulih, ras lebet ka kamar. Malahan mah nya sosonoan urang teh. Tapi barang abdi milari ka lomari. Tetela geuning perhiasan sareng artos teh aya. Ayeuna bisa kitu atuh. Buah-buah sia maneh teh salingkuh deuleuh. Kurang ajar sia. Ayo ngaku. Anu teh rumasa Kang. Rumasa ku gua nu dongkap teh akang. Gitu mitra di antara bae kajadian di Pilemuran teh. Lian ti di pasar jeung terminal loba anu kalengitan. Kiwari mah di unggal lembur ge loba anu ngarandapan kejadian anu matak aneh mitra. Matak genjreung, matak ngariweuhkeun ka salarea. Satureukeun di hiji lembur. Kokolot lembur teh keur ngobrol we jeung warga lembur keur nyaritakeun rupa-rupa kejadian anu aheng mitra. Lian di pasar jeung terminal henteu aman. Kiwari mah di lembur-lembur ge sarua henteu aman.
Nah ya naon itu sabenernya. Nah saja mah jahat Tetela kayaan teh ayeuna teh genting hanteu aman. Nya Pak Olot, duh bet aya ya be keur aman-aman teh. Tungkulana geus kieu mah yeuh. Lantaran loba kabejakeun nu kalengitan teh araraneh. Teu kanyahoan jalma jahat nambah. Malah mah cenah pihak kepolisian oge bingungeun. Sabab bukti jeung saksi. Tah eta euy. Mana nu keur Bapa leuwih kaget mah. Nya anu jalma anu bisa nyaru-nyaru ngarupakeun sing saha bae. Malah loba awewe nu jadi korban. Yanti kalengitan harta banda. Kalengitan oge kahormatan. Malah ngabalukarkeun papasiaan. Nepikeun karuntagna rumah tangga. Nya eta pisan nu matak alih aneh teh. Aduh, moal kitu aya genderuwo anu newo-newo atawa jurig nyiliwuri setan mindah rupa nya bakal manusia. Nya ngincar-ngincar mangsa. Ari ceuk abah mah lain genderuwo jang. Sabab ieu mah kajadian teh lain di peuting bungkul tapi ti beurang. Jeung di kapan urang teh lain di pasisian. Tempat anu kawilang rame pira ku aya nu kitu. Jeung lain-lain di lemur urang wungkul. Nya ketangnya. Anak itu mah lain jurig pasti jelema jahat. Ngan aya ku hebat atuh. Bisa mancala putra mancala putri bah. Kayaan di pilemuran lain di lemur eta wungkul mitra di lemur-lemur sejena oge sarua manik bujurut pisan. Malah mah kejadian tinggi sumebar ka mana-mana. Beja patalepa maliwatan jalma pon kitu deui warta barita. Atuh eta teh tepi oge ka Mangkarta. Mangkarta manehna teh keur maca koran we. Barang ditengetan diperhatikeun dibaca aya kajadian aneh cenah sabab loba jalma anu kalengitan. Loba copet anu memang keur mahabu. Jeung deui loba jalma anu jadi korban. Kawas anu diganggu ku jalma anu bisa ngarupakeun sing saha bae barejeung sok nyokotan harta banda. Aneh atuh ieu mah yeuh. Nah komplotan ti mananya? Aduh untung we di pasar mah asik keneh aman. Kejadian anu aneh-aneh. Kamana atuh si Toeng? Pasti si Toeng ge bakal apaleun. Lantaran kejadian teh geus sumebar ka mana-mana yeuh. Beja jigana main nepikeun kana koran kieu. Nepikeun ka kiwari cenah pihak kepolisian can bisa newak eta jalma jahatna. Oge kabingungeun. Sabab tanda-tanda atau barang bukti atawa saksi. Aneh. Nah maca naon eta teh atuh Mangkarta mani serius kitu ieu. Baca warta barita dina koran ceuk. Alah, kejadian nu aheng yeuh. Nah kejadian naon kitu? Kapan di tempat sejen mah loba anu diganggu ku jalma anu cenah bisa mancala putra mancala putri. Loba awewe anu geus digadabah kahormatanana, barejeng dicokot harta perhiasanana. Barejeng bisa nyarupakeun salakina tah ieu tah. Tili. Alah. Moal eta teh ku genderuwo kitu, Mang. Nya duka teuing. Tapi piraku barejeng secara mad mah. Jiga nama ku jalma jahat. Jeung deui cenah diunggah terminal jeung pasar teh teu aman. Loba copet, loba cepot. Copet. Alah, loba copetnya. Atuh teu aman kayak kitu mah kaayaan teh. Nah kumaha cenah eta pihak anu berwajib. Pira aku cicing bae mah sakitu kejadian teh mani sumebar kitu. Di mana-mana. Puguge bingungeun ceuk cenah. Tah baca tah. Polisi oge hese pikeun naluntik sokomo nyangkalak oge teu bisa nyusut tapak lacak eta jalma jahatna. Tetela eta jalma jahat jeung copete memang hebat. Kamana ari si Toeng jeung di mana ayana? Mudah-mudahan we si Toeng teh apaleun. Ya cacak-cacak lamun si Toeng anu turun langsung mah pikeun nyangkalak eta copet jeung jalma jahat. Ari ceuk ece mah ya bahan katewak. Kabaran si Toeng teh hebat pisan. Pasar urang nepikeun ka aman.
Hanya mudah-mudahan we si Toeng teh bisa ngabantu pihak kepolisian. Ngarah ganca sagancangna bisa nyangkalak eta jalma jahatna. Mangkarta manehna teh neudeun harapan lamun si Toeng teh bakal ngabantu pihak kepolisian. Pikeun ngarengesekeun pasualan di pasar jeung terminal pon kitu deui kajahatan di pilemuran. Mangkarta henteu apaleun sanyana mah kapan anu ngabalukarkeun kaayaan jadi kucrut di mana-mana teh tayalian ti si Toeng sorangan. Anu kiwari teh keur aya dina pangaruh jalma jahat nyaeta komplotan si Kalong Bodas. Si Toeng teh geus leungit kasadaranana. Cacak-cacak lamun si Toeng sadar mah meureunnan tangtu kajahatan teh bisa diperangan. Ayeuna urang caturkeun deui si Toeng. Si Toeng jeung si Jakalaksana teh geus pada wawuh. Duanana teh sering panggih. Ngan bae di antara si Toeng jeung si Jakalaksana teh kawas anu saengan we mitra. Hayang pangunggulna, hayang panghebatna dina ngahasilkeun hasil copet pon kitu deui dina kamampuanna. Teteh lalabah dieu mah dina kamampuan jeung ngahasilkeun hasil nyopet teh si Toeng anu unggul. Keur mah ari si Jakalaksana mah loba itu ieuna manehna mah leuwih milih kasenangan we mitra, ngincer-ngincer korban. Sedengkeun ari si Toeng mah manehna teh fokus we dina maokan duit. Sedengkeun ari si Jaka mah kapan kapotong ku waktu senang-senang manehna teh nglajur nafsu. Basa si Toeng di alam dipuji we ku nyiratna puguh we atuh eta si Jakalaksana teh mani panas hatena. Teh geuning di antara Kang Jaka jeung si Toeng teh anu lebih hebat dina nyopet mah Kang Toeng. Sabah hasilna teh luar biasa. Ih, atuh uing teh nyai. Uing mah raja copet. Moal aya jelema anu leuwih hebat batan uing. Hei, Toeng, ulah bakal sombong sia. Dewek ke bisa ngaluhuran maneh jaka kamampuan euy. Nah, ari Kang Jaka teh ngaluhuran kumaha kapan kabuktian. Hasil si Toeng teh leuwih mucekil batan Kang Jaka. Nyanyi tapi akang teh sebenarnya teh bisa ngalebihan si Toeng. Tapi akang teh pugu aya halangan harungan anu teu diduga ti anggana ku kituna ngaganggu karena kelancaran usaha akang nyi. Abot keur kitu torojol kicuhana kok kadenge cacarita. Sia mah sia Jakalaksana loba mentingkeun kepentingan pribadi meureunnan heuh. Hahaha. Bener oge caritaan siratna. Teh lah si Toeng teh leuwih hebat batan maneh. Bisa ngahasilkeun anu leuwih loba deuleu. Sawi si Toeng mah henteu elodan. Tetelah hewar kawas si laing. Si Jaka teh beuki panas we hatena dikitukeun mah. Panonna teh mani meneleng ka si Toeng kawas anu keuheuleun pisan manehna teh boga saengan. Kurang ajar ta si Toeng teh. Teteh geus ngawirang aing. Aing si Jaka murid kahijina Ki Juhana. Piragu bet eleh ku si Toeng jelema kamari sore. Nu kakara diangkat jadi anak buah. Rasakeun si Toeng. Sia bakal ngarasakeun balukarna deuleu. Kitu mitra gerentes hate si Jakalaksana kawas boga maksud atawa niat goreng ka si Toeng teuing naon mitra. Ngan bae sabada kajadian eta. Di lembur jadi ibur, di pasar jadi ear. Sabab cenah jalma jahat anu sadara ieu ngagujrudekeun loba anu kalengitan kahormatan deh. Polah jalma anu ngaranna teh si Toeng. Tah eta samangsa ngalakukeun tindakan jahat teh ngakukeun ngaran Toeng sagala. Eta teh mangrupakeun pagawena si Jakalaksana anu sirik ka si Toeng. Kucara kitu cenah pasti si Toeng teh bakal riweuh, bakal loba anu neneangan dina pergerakanna bakal gejed sabab sieun katohyan jeung kanyahoan. Haha, hakan si Toeng sakedeung deui sia bakal loba anu neangan. Pasti pihak kepolisian ngebakal neangan sia.
sabab aing geus nyamur jeung nyamar jadi sia anu ngagadabah di lemur oge geus nyokot begal jeung segarupa ku cara terang-terangan. Hahaha, bisa jadi eta banget na si Toeng teu geus sumebar ka mana-mana. Kukitu nalian ti si Toeng bakal riweuh. Haha, aing bakal congjon dina ngalakukeun tindakan jahat. Kijuhana jeung Nyimas Ratna bakal muji ka aing sabab aing leuwih hebat batan si Toeng. Hahaha. Itu mitra kayaan si Jakala kesana teh anu hatena teh kiwari mabunga lantaran usahana teh tang tue bakal ngabuahkeun hasil. Anu balik warna teh goreng pisan pikeun si Toeng lian ti ngahalangan usahana. Tang tue bakal ngabayakeun pikeun kaselamatan si Toeng. Loba jalma pon kitu di pihak kepolisian anu ngubar-ngubar si Toeng. Euleuh mitra waktos naparantos teh kapannya. Cak heula urang tunda ieu jajar carita si Toeng Raja Copet duwe ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu sarajana tumang sawelan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jag.